jelema meuni nakar kieu goreng ada. Lain geus mana kasep ye. Eh, dah mau gitu. Jing, pede aing hirup we. Juga de aing mungku nu goreng aing leuwih ruksak alebatan aing. Leuwih nyana jerecung sih. Tong semahina goblok ya. Saha maneh cepot? Si. Ma? Saha ngaran maneh cepot? Yeun linglung dia euy. Abong mabok gobloknya. Ngaran dewek teh nu bieu, ngaran dewek nu bieu. Teu mungkin anjing. Kumaha aya ngaran nu bieu? Kumaha lamun aing mere onangan? Kahatur bapa nu bieu. Siraing bodog goblok. Maksud dewek teh ngaran dewek nu bieu teh ngaran dewek teh cepot. Oh jadi mana teh cepot? Oh geus saimbang jeung beungeut anjing. Bisa iman ulah hayang meuli pispot pispot mah wadah ciki ulah hayang kasih cepot si cepot mah rujit iha bisa anjing si bau tai anjing lain lah mau mabok si goblok ya sok anjing bisa teh balas goblok ulah hayang cing yuk kenal pikir anjing yuk ulah hayang make kotak kotak mah paragi imah ulah hayang kasih botak si botak mah bau tai nah teh nyambung anjing tina kota kana tai muruakan ti anjing ulah hayang meuli pispot pispot mah lebel caina ulah hayang kasih cepot si cepot mah ngucur celina anjing conge anjing hejo geuleuh kawa susu ngucur oncoy. Hei, muni kebebekan bisa di gobloknya. Ulah hayang meuli kotak. Kotak mah paragi parabot. Ulah hayang kasih botak. Si botak mah. Anjing, bau cubluk. Ah, anjing siapa goblok. Tuluy ya dina waduh anjing. Ngalawan mabok mah kieu. Musik, don. Pasang sia. Gelut jeung aing tong papuk ketepuguh urang muji mental nya aing. Muji mental kumaha? Mun maneh dek neungeul ka aing bebeja heula. Cek aing teungeul, teungeul. Cek aing tong, tong. Sabalikna urang ge ka maneh dek kitu. Mun cek maneh teungeul aing dek neungeul. Mun cek maneh entong aing moal neungeul. Oh pokona lamun dititah neungeul teungeulkeun teu dititah neungeul ulah neungeul. Heuh, lamun tong di lamun dicaek neungeul tuluy neungeul teh eta teh eleh mental eleh anjing geuleutna do kitu. Jadi dor sia. Geus prak beh. Rek naon anjing? Bari neungeul. Saha maneh? Kau padu anjing ngai bebe jawa. Rido syok, rido buruk kan anjing aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh anjing. Aduh anjing goblok liur eh. Untung bebe jawa lah anjing. Muntung bebe jawa nyalir nyanyali ongko aing. Dua kali. Lain aja aduh gitu ya. Kau syok rambe. Dengar, dengar. Ya, kemana? Temenan, muat. Seperti paling manjing. Cek mabok ya siapa lagi? Tanya gelar cuci aja. Enteng iwas siapa? Las bakal sarape. Tengen, pada nunggu. Ya, kemana? Temenan, badai maksa. Aduh anjing maksa, mana kau pandu anjing yang maksa mah? Aduh anjing goblok maksa, ah, ayo ngerek maksa anjing sih.
mun demikeun kitu wae. Wah, kasah bae. Dekel, dekelna. Kasah ka mane? Ulah bade maksa. Teh kayak hayang doraka mah teh. Sok kampung anjing sorok. Goblok anjing teh licik euy. Aya rek neungeul aing kudu doraka ieu anjing teh. Bener sih doraka. Yes, wah, kasah bae. Eh naon? Bade neungeul. Kasaha ka mane? Teu meunang bade maksa. Teh anjing aya hayang doraka mah. Aduh, berdosa ke dosa aing urang. Aduh anjing si we. Waduh, kok bantu anjing kagok kemawat aing. Eh anjing liur euy. Licik si anjing euy. Dengar kaya kawane tumunak bade maksa baik kaya hayang doraka mah paduli dosa ke dosa anjing eh kelar anjing kelar dengi kejelas ini naon iya jelema doraka teh digodog dina godogan seuneu neraka pasti neraka teh panas boro-boro jelema busi hancur pek aing dina busi pek ngan si lain asup ka neraka pek teh syok ngomong anjing nyana dina aya deg deg kudu kana neraka aduh licing sia mah anjing teh naon ah tarik mawat ieu weh bari neungeul ka mane teu meunang bade maksa pek aya yang doraka baduli dosa ge dosa aing jelema doraka teh digodog dina godogan seuneu neraka pasti neraka teh panas boro-boro jelema Indomie ge asa lain Indomie goblok beusi teh sesa teh cek mane tadi aing ge beja teh mane mah ngabohong ngani aduh innalillahi wa inna ilaihi rajiun deuh deuh pae panganing nyaran kawin mokoni geulis majikanana jadi rana beureum majikanana tibatan jadi rana dek dipulung ulah siapa teh geus pae goblok la ilaha illallah pot adieu naon aing de ka manat ka mane ka manat naon atuh lamun aing maot mikape amanat bejakeun ka pamajikan urang naon omat kitu mun aing maot imah nu di komplek tong dijual naha dangun trak goblok di ya heueuh goblok kan si teh aing ngontrak pada nu batur hayang ditewak polisi sia yang di Grogol mun teh hayang di Grogol hayang di Cililitan teh cing naon deui atuh mun aing maot aing tong dibungkus ku kain bodas boe nah, pan umum setiap nu maot dibungkus ku boe kain bodas kain kapan ngaranna teh aing mah ulah nah sieun ditanya ku malaikat rumah si aing teh tukang mabok barangajul loba dosa ya kasieun nanya sieun malaikat na kon aing naon hartina montro muka tapi kasieun aing teh bisa ngajawab pon ditakonan bisa jadi bungkus kunaon atuh si aing teh mun maot mun aing pae bungkus aing ku daun sampe wah mulai lainnya karena disangka buntil jadi malaikat muananya aing na disangka na aing teh buntil
gitu nya. Maksudna mah dek nipu ka malaikat nya. Sieun ditanya cenah. Bungkus ka daun sapu ngaran disaka buntil. Nya tuh. Kumaha lamun malaikat beukir buntil? Bungkus aing ku kertas wajib. Kada disangka dodol jenang. Ya ngamis. Kumaha istilah lamun malaikat beukir dodol jenang? Bungkus aing ku kere segide. Naha mah buntil? Disangka tai. La ilaha illallah. Aya jelema nu ieu. Kada mangopoe bari kitu. Aing rek balik pocok. Sing mana? Bapak geus nyampe pae sok. Teu bisa. Sok turutan dewe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sok. Ya Rasulullah, ya Allah. Godok, malah kakoman si godok mah. Jampe paek. Bisa nying. Ngamok si godok. Sok terutan dewe. La la illa la illu la illa la ilu la ilaha illallah la ilaha la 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 oke oke kalah karena dangdut si goblok deh beda dilahirkan anak lagi keadaan ku bapana dilakukan dangdut jadi kill minggu sek balik ini aita geun watir aing amoy. Watir kan. Naon ari sering teh? Mun aing maot aing dek mare oleh-oleh ka maneh be. Oleh-oleh naon batu mati makasih mamaon. Mun aing maot aing dek mare harta karun ka maneh. Harta karun di mana? Di gapura eta nu rek abus ka dieu pan aya walungan leutik. Ya aya. Heeh. Diteneun ku aing dina keresek hideung. Pek dagar ku maneh sing seumeuh tong dibagi-bagi dengan cak kitu-kituna. Naon jero keresek teh duit? Lain. Inten? Lain. Berlian? Lain. Kue? Lain. Mas? Ari konengna mah sarua jeung mas. Yang itu mah beye. Bau ongko. Tai anjing. Goblok teh sia. Curi nih goblok. Sugan aing harta karun. Harta kadut. Aduh. Eh, mau jelas.